Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apangkeun nami abdi Salwat ti kelas 11 agama hiji. Di dieu simkuring bade nagoman alamat can. Masya Allah mata gelar di akhirat kabe gelar dina pakuburan mencar kerumpul di alam mahsyar aringaran mahsyar eta palataran anu rata panas na waktu harita panon poe tujuh nyata teu aya iuh iuh pikeun urang tempat nyuhuh salawas nangan pake nguping naraka ngaku awak urang dirangsadan teu boga papakean ngan hayang ider-ideran neangan anulungan lalakonan kacarita 3000 tahun nyata nanjak mudun jeung walat rasa daya sami ngarasa kafir jeung pasek ngaromong bener nabi teh teu bohong geuning ayeuna mah nyondongan urang anu bedegong. Masya Allah mata gelar di akhirat kabeh gelar dina pakuburan mencar karumpul di alam mahsyar aringaran mahsyar eta palataran anu rata panas na waktu harita panon poe tujuh nyata teu aya iuh iuh pikeun urang tempat nyuuh salawas nangan pake nguping naraka ngaguru awak urang dirangsadan teu boga papakean ngan hayang ider-ideran neangan anu nulungan lalakonan kacarita 3000 tahun nyata nanjak mudun jeung walat rasa daya sami ngarasa kafir jeung pasek ngeromong bener nabi teh teu bohong geuning ayeuna mah nyondongan urang anu bedegong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.